Aduh, isuk-isuk masa barudak. Sukaan kayak dia mau kopi tanangan gitu. Tak gening datang. Terus kami bes ya. Eta banget masih cilehan gitu gitu. Can mandi aing nyari bongnya tas terong. Ngejapati bes ya mah. Ayo orang ada tuh bae nu cek siga Swiss gini. Siga nu berdak mah bohong kok. Kita cek bapak aing. Didengar saya boga indra keenam. Coba dah eta nanging terawang. Aing kan bukan indra keenam poho aing euy. Jaga ku aing terawang. Gulap geuning. Kunaon? Oh, aing cek tadi meureun ge ulah ngalakukeun dosa nu genuk jadi teu bisa. Oh berarti saya enak kudu patnya mojong Ustaz Pak Imron. Ini setujuannya naon dia boga indra keenam. Nah, aing mah karunya kada mah nu sok diganggu oleh jin gitu. Jadi aing yang suka menolong gitu. Ayo jalan orang ke Ayo. Jangan. Si Kevin bisa asup deui kok karena channel ieu jadi tambah resep cek aing mah aktor teu si eta mah ieun zamana sakti bermali syutingna henteu kaku terus nuker baraton nyeun film nimu HP ge dewekna bisa nyeuleuh jama tina nyiru jeung si Mololin keranen keren Ini mah hewan peliharaan kami. duduk Udah. Ibu aing kan rada bisa tadi intipin tadi ibu aing ke mandi harus bisa lem diintip. Kisi naon anjingnya mah jen kieu tah si budak leutiknya nu kitu geuning ngop deui Isa kiki ka aing ge san ditunggu aing Pagi Ustad. Pagi. Krisna atau Adit? Krisna. Iya, Krisna ya. Kan kuliah di bare mata batin. Ini pas dijajal mau bisa Ustad. Ini baheula kok dedengan mah salit bisa. Oh, si Adit mah terlalu memperbanyak dosa kuna sholat 5 waktu gitu. Isanya. Oh kula Kevin bapak Tren Adit. Oh. Orang mana? Orang BTN. Oh, yang geus tuh ya di bere cai doa ya. Jang Adit jaga-jaga bisa pajal jeung begingnya. Semprotkeun bae kana wadah di nu kecil. Ya Kudu sing awet lamon geus beak men tadi ka Pak Ustad. Oke. Ini mah Pak Ustaz Imron baleuweung. Atuh aing mah unggal tas ngaji sok balik peuting tas magrib kadieu pokna mah. Dit, si kunari kabar itu ciga nama saya teh kieu. Mana bisa nyela uing? Bisa, mana sih tuyul di dia mana tuyul di dia mana tas di mana ulin kamu tas dengan cecendet. si kunaon ini bisa nyeluk kami Dah kami mah tas dibuka mata batina. Dah mah geuning banget mah siga bugang congcorang. dewek ngaledek geuning Si Adit sih ngomong jeung saha? Ciga jama ge lo geuning teh budak tinggalkeun bae lah. maneh mah ulah ka hutan Cingleungeuk di ditu mah aya jama anu mawa gorok. Oh, dah kami mah mau percaya sih, dah itu mah impian kami Swiss. Di ditu mah cocolok ge sagede Gunung Slamet. Aman ti manehna, aman teh cep-cepna, kami harus pamit heula nya. Geuning eueuh sih eta. Mana si Kevin sih? Kevin, tungguan.
Keren gelis nih. Lang. Siapa gelis keren nih? Oh enggak. Agak enggak. Beneran dak. Itu kena naon? Ulin we. Siapa lucu-lucu kayak. Terus timnya siapin aktor lama? Tes di Ustadz Imron itu nggak buka mata batin si Adit. Hah? Si Adit? Si Adit mah alasan bakalan buka itulin mata batin kurang anu teu bisa. Si Adit masuk cabul jadi mata batinnya hilang. Wah, pantas gitu mah. Ah, siapa meninggalkan pinyet? Sia tadi di itu ngomong sorangan, angin nenangan. Kan aing di itu nyuruh begini pelawak gini. Eta pas teh nabrak kertas. Ayah baik. Zaman apa kertas. Dok aing dimaafkeun nanti kan aing ngajailan baru udah. Sia nu jailan aing. Keren deh. Lu kalawang teu? Lawang sih naon? Jika di luar negeri. Yang nggak satu orang ayo ka ditanya ayo. Ayo. Kira SMP na SD bar. Yo aing sabulan di yo. Aing ge nama 2 tahun deui yang ke SMP ngarannya lebih kang. Mon Wah, siapa ada geus kanyawan kupak Ustadz ini mermah sia geus dibubut pakai linggis. iya kata ayo ta urang ka hutan bayo. Hayu ka ditu yuk, bisi buriteun manten. Bisa ada si Repan jeung si Gading. Ada si Repan jeung si Gading si kunaon dah. Si Ruki kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Hayalah. Kamu nanya. Ya si naon. Ih, koneng tembakau. Dak, aing mah kieu loh. Mana nu tadi pati bujung orang Lin? Bukan congcorang. Manehna lamun kami datang ngaledek bae. Canda, emang deh tadi ada mere pesan apa? Mana ada ka hutan itu? Entah kami yang ngejar bolong ah. Oh, kami yang jadi babaturan deui kajen apa? Ulah Kajun. kami ada pamit ulang ge. Ya, tadi mau bilang mbak ah, No komen aku. Bolot dulu dit. Dikumayu, tapi kurang atuh. Hah? 10 tahun tadi kepanan lok mau modar lah. Moal da ca aing mah pasti naga. Tapi dah yuk sapi bisa bertahan hidup tanpa makan 10 tahun. Urang bege nu madang 2 hari, teu madang 2 hari, urang bege kencot komoting sapi 10 tahun. Barudak. Ingkeun barudak mah. Kurang dicarem kemari ge. Ah ieu mah puyeng hulu jan. Teu beunang diomongan itu mah budak nya. Ingkan sih digorokot ku psikopat, keur mah psikopat nage galak untuk bisa ngalahkeun gorogot ke sehat.
ya ulah ngebentuk Lu kemana lah dari rumah? Sepertinya anak-anak itu ingin merusak kebun aing. Berarti aing kudu beraksi. Kemarin gak sombong anjing. Mami, si kasih di kamar ini. Udah bulan siap baru nu hayang ka dieu Oh, orang geus kuis. Kepingin Adit, ini tadi masih di sembarangan. Toto, itu punten deh. Oh di aing. Sama nih. Kira, jadi kami. Oh, saya temen. Masa aing weh. Susia ngarusak kebun aing. Ada coba baturan aing ge. Nasuwis kos teh cak. Kawan ngahina hutan aing. Papi kau ni. Tawang, lantang. Dari suara si Adit itu. Ayo. Siapa pulang kapin? Aduh. Minta maaf, atuh eta mah orang kan ada nebak. Ayo.